Pi. Cabut. Iya. Rek pamit teh ya maneh teh. Kita pamit kemana? Dek gawe teh ya nya. Rek usaha. Doakeun nya sing hasil, sing betah mamih teh di ditu. Heeh. Iya. Kumaha Budak tuh sing Mi? Soleh, sing sehat. Jadi salaki kayak ieu mah teu bisa ngusahakeun. Heeh, bae, bae doakeun we nya mamih sing hasil. Heeh, doa beri doana we nu jadi salaki mah. Poho deui bieu teh. Naon? Udah pesan dibere ngopi. Can bere ngopi. Heuh, teu kaburu. Heuh, kumaha atuh da ieu teh kur aya sangu hungkul nih can boga keur deungeunna. Aya ieu. Yeuh, awet-awetnya. Aduh, kebeneran nih. Dadah, ieu. Dadah. Lah, ieu kebeneran. Awewe teh ning soleha. Ngumpul-ngumpul duit meureun ti kamari teh ieu. Kebeneran ieu keur aya meuli deungeunna, meuli rokok, ieu kopi ieu. Ah, kebeneran rek kanal kieu ya. Cing urang buka ah. Ieu kebeneran cuk. Gaduh artos biar ti mama, mama teh bari nyaba cenah bieu teh. Tuh, kebenerannya lumayan sakieu ge sabulanan mah. Aya. Alah. Naon ieu teh? Tempe geuningan.